Saha jalma anu neangan perkara nu teu acan didamel ku Allah, maka eta teh ngan ukur nyampekeun kana dirina, nyampekeun kana hatena. Walam yurja aya nu ngakosan moal diri sekian aya deui anu nyarios walam yurja teu acan diri sekian. Ditaros deui eta Ja'far Shadiq wa madana naon ari perkara nu teu acan didamel ku Allah. Torja para sodik nyaeta ar-rohatu di dunia, bungahan atau bunga di alam dunia. Sebab masalah dunia masane tempat kabungahan. Di mana-mana jalma niangan kabungan di alam dunia, maka eta teh ngan ukur nyampekeun kana dirina, nyampekeun kana hatena, dina pada moal kapenakna bunga di alam dunia. Sami sareng jalma anu neangan kanikmatan di dunia, maka eta teh ngan ukur nyampekeun kana diri. Kanikmatan dunia teu aya anu langgeng, kabungan di dunia teu aya anu langgeng. Kaenakan banda dunia tetap untuk sampurna kaenakan. Sok aya di dunia bunga aya, sehingga seri sampai ke video di mata saking hubungannya. So refleks be turun be tina seri tongkor isuk hinggeto harus kene oge langsung karasa kasusahan. Dia mah gerseri teringat karena masalah, geus refleks mah ingat karena masalah. Nahulung kapan dia tetes bunga, makanya mual aya kabungahan anu langgeng di alam dunia. Tina kusab itu maka tong diteangan kabungan di alam dunia. Anu paling penting ke jalma anu boga tujuan hayang apal ka Allah mah Allah yaltafita lidzalika tapi wa yajidu bisayri hatta tatuha alaihi syamsul. Tong aya harapan, tong boga cita-cita, tong aya kahayang menangkeun kabungan. Oh kurang udah jalma besar disangka bunga teh di mana-mana loba harta. Tanyakeun we ka jalma bunga ke pura-pura bunga ieu sampai hatena luar biasa. Bahkan daharna ge teu mirasa ieu dibandingkeun jeung jalma miskin. Kadang-kadang bunga kana jalma miskin tong disangka kadang-kadang jalma anu loba hartana itu loba utangna. Kadang-kadang jalma miskin ada sakitu ayana kadang-kadang. Kadang-kadang sangkaan orang lamun boga pangkat jeung kadudukan bisa bunga hirup di alam dunia. Sehingga ada budak pangkat jeung kadudukan.
harus orang bunga riweuh tu aya capek kudu mikir tahu sababna lamun jalma neangan pangkat jeung kadudukan capek ku mikir supaya bawahan resepkeun ka manehanana masyarakatna supaya nanghareup ka manehanana kabeh lamun jalma hayang ngarasakeun bungah kepada loba harta benda cita-citana hayang karai hayang kakumpul sakabe harta riweuh tapi daya kasenangan nu paling penting kerjalma anu boga tujuan hayang hafal ka Allah mah wa yasitu bisaiti nyaan benar-benar sungguh-sungguh dina lempangna lempang naon lempang hati ka Allah ari lempang hati ka Allah teh naon lempang hati ka Allah nyata kudu ngambek apa batin nufus tanjakan nafsu lamun jalma lempang hati ka Allah sementara untuk ngambar untuk bisa meruhkan karena aku batin nufus tanjakan nafsu makanya sulit gelombang ke Allah sebab pada dasarnya jalma anu lempang hati ka Allah berlawanan jeung kahayang nafsu sebab ari nafsu mawa ka ghairillah sementara anu dituju ayeuna adalah Allah makanya di dinya ayat perangan kana tanda ka nafsu nah itu yang paling penting penting perurang mah naliti kejadian hasil pilpres penting, lu penting maklum pangape ka Allah. Riweuh beka di luaran. Usaha diri riweuh nanti. Sare-sarehatna lahiriatna diri riweuh kurang ulon eta teh. Ikut campur kayaan di jero imah kurang kulon goyangkeun kurang kulon mah oyang dah lembur Indonesia sebab pada dasarnya jalma teh merentrong ka ulah kulon kabeh dan yang beda makanya segala mendekat karena kiamat mendekat karena kiamat mata poete bakal bijil di belah kulon di mana mata poe terus bijil di belah kulon jelma kabeh mencerong ke belah kulon kabeh mencerong ke belah kulon secara harfiah begitu, tapi secara maknawiah ada orang begitu. Kabeh dikendalikan ke orang kulon, mencong kabeh ke orang kulon. Tanda-tanda kiamat. Nawa ya situ bisari nyaan ya lumpang hati. Kata tatbu alai samsul marifat. Lebihkan ka bijil cahaya kamarifatan karena hati naik saja di mana saang cahaya kamarifatan dina hatena payan malia anu wujudul asyar maka bakal lebur hayatna ieu asyar naon asyar teh goeuna lebur di mana? Lebur di nek paningali hatena.
Makanya bahasa Fayan mahia an wujudul agla lebur tina hatena ayatna iya goyrillah naon goyrillah teh iya alam. Makanya batun ngabahasakeun leburna alam teh goyrillah itu di mana-mana kiamat. Ari keur ahli ma'rifat mah lain ge kiamat teh ayeuna oge geus kiamat. Geus hancur tinggalian hate kana goerilah. Di mana-mana geus hancur tinggalian hate kana goerilah, maka denya kullu syai'in halikun illa wajhah. Sakur-sakur perkara rusak kecuali zat Allah. Anu nyesa, anu kasaksi hanya zat Allah. Itu syamsul ma'rifah. Saan kama'rifatan dina hatena. Wa nuzulun anu al-aqdar turta leungit tina eta si murid teh pirang-pirang kotor. Nah kotor teh iya kehidupan dunia. Kehidupan dunia teh kotor hati. Jadi anu matak ngahalangan cahaya kamarifatan, nu matak ngahalangan lempang hati ka Allah teh cuma dua. Hiji syawagil tabiat, kedua zulamil wujud. Saya tak adar teh, kotor. Syawagil tabiat jeung zulamil wujud. Naon syawagil tabiat teh katungkul ku tabiat jasad. Ari jasad jasadna kagoerillah. Naon sababna sabab jasad mah bangsa goerillah. Bangsa dunia. Makanya jasadnya resepna karena dunia itu syawagil tabiat jasad dia adalah dunia. Makanya tabiat kahayang jasad mah lamun harta horeum loba tuh pangkat hayang luhur kehidupan lingkung yang sangat baik sebagainya itu tabiat jasad. Makanya anu aya dina pikiran teh adalah dunia. Anu aya dina pikiran teh keuntungan. Itu syawagil tabiat. Di mana-mana akal jalma karungkup ku syawagil tabiat eta, maka dirinya akal mau bisa lupa, hati mau bisa lupa ke Allah. Itu syawagil tabiat. Itu tabiat jasad sadayana pasti gitu. Sadayana gitu. Itu jasadna urang dunia, maka tabiatna ke tabiat dunia. Bukan kemana lamun aya urang ate kada uang leo. Tuh, kadang-kadang sakapeung mah seperti butuh kana dunia teh. Tapi sakapeung yang serang luar biasa kana dunia. Itu dilihat kumaha ke tabiat jasad urang kamel jeung iblisna. Lalu jelaslah di mana-mana urang katumpul di akalna ku tabiat jasad, maka dirinya anu aya pikiran lain lempang ka Allah justru lempang teh kana kehidupan dunia. Nuturkeun kahayang eta jasad. Di matak ngahalangan lempangna hate ka Allah teh dua di syawagil tabiat. Kedua adalah zulamil wujud. Naon zulamil wujud teh? Poekna aya katempo ya diri aya. Sajabana katingali teh di aku yang diri aya. Aya kemampuan, aya kaboga, aya kabisa. Aya jentulna, aya cirimna. Nu akhirna anu kuring kabeh. Lupang kabisa kuring, kepat kabisa kuring, lempol kabisa kuring, ngadane kabisa kuring, ngobrol kabisa kuring, bahkan kuring anu bisa merek batur anu narimana. Nah, makanya
kuring anu bisa mere ilmu, murid anu narima. Ya, murid teh pinter teh ku sabab kuring. Nah, itu adalah dulamil wujud. Mata ngahalangan pikiran murid itu karena lempangna hati ka Allah. Eta teh akdar ngaranna kotor. Di mana dina hati urang aya tah dua perkara eta sabab bertobiat jeung dulamil wujud, maka salami eta urang hati mau bisa lempang ke Allah. Rasa gede urang, buktikan urang. Ketika orang ngaku yang diri ayah kan bisa, ayah kan boga, bawa kemampuan, kan? Asal ngobrol asal urang, itu batu ngobrol, asal bisa manehana, urang mere asal bisa urang. Itu timbullah ke rasa enak kepada manusia, rasa kepada manusia. Kepada manusia, rasa kepada manusia, dan sengaja timbul tidak yang diri boga rasa. Ketika orang mengucapkan alus, batur hubungan, asa bangga. Ketika batur mengucapkan goreng, orang ada seetan. Dan tidak ketemu eta, wujudnya ucapan. Betul, maka orang itu enak. Rasa itu enak gak? Kadang eta ngobrol. Orang kosong daik merek, boga rasa nak orang kosong merek. Ketika batur itu merek, tekaunan. Keul eta teh. Naon sabab boga anggapan bahwa si eta anu merek teh, si eta anu korek teh, urang anu merek teh kamari teh gitu. Itu adalah dulamil wujud. Satu kitu perasaan teh, maka hati mau bisa lupa Allah. Maka ada kokotor tah. Leungitkeun kokotor eta tina hati syawabil tabiat jeung dulamil wujud. Maka di dinya aya kemungkinan lamun Allah dituntun berjawab dia bisa lupa ke Allah. Wa nuzul anul aqdar leungit dia tajam Allah di mana bisnaun rizqan sahaya wanita karena hati di musyahadatil azizul ghaffar ku cara nyaksi ka zat anu maha mulia anu maha menang anu maha agung, anu seueur ngahampura. Matu kifar. Untuk hese. Ayat ta'asaro tegesna hese. Non matlabun anu di teangan. Min matoli di dunia, tidak anu di teangan urusan dunia wal akhirati akhirat. Anta anu ari anjeun eta toliku anu neangan anjeun kana itu matlab birobika kalawan pangeran anjeun. Ai mulahidon tegesna anu ngalirik bihari tolabiki dina tingkah neangan itu matlab rubaka kapangeran anu urusan hadirul qalbi barina anu hadir hati ma'ahu sarta itu mutami dan syarat tata genang alahi kaituro bitaisiri dalikal matlabi dina ngagampangkeun eta anu teangan moal hese jeung teu hese anu teangan ku anjeun tina urusan dunia jeung urusan akhirat diulangi teu hese anu diteangan ku anjeun urusan dunia jeung urusan akhirat. Lamun anta tolibu birobika anjeun neangan eta anu diteangan teh birobika bahasa
Nabi Robika kalawan pangeran anjeun. Lamun bahasa Sunda nanti kalawan bahasa Jawa ku pangeran anjeun. Teu hese neangan sapur-sapur perkara nu dalam ku anjeun lamun anjeun neanganana boga rasa ku Allah di teanganana. Istina moal hese neangan anu teangan lamun geus rasa digoyangkeun ku Allah. Naon sababna? Tapi sok sanajan teu hasil eta anu diteangan ku anjeun bawa urusan dunia atawa urusan akhirat. Kurang sadar. Yen Allah rek nembongkeun sifat koharna, sifat pamaksa di Allah. Justru anu kapendak dirinya adalah ketika orang dengan sesuatu perkara anu dibutuhkeun ketika hayang urang urusan dunia misalna teu kapendak eta, tapi Allah masih anu leuwih berharga tibatan eta. Naon? Allah mere ngarti ka urang yen bahwa Allah teu mere eta teh nembongkeun Allah sifat maksana ka urang. Sekala kekatna ye anjeun teh ngan ukur ku kami dibere hayang unggul tapi kaula teu dibere. Dipaksa ku Allah anjeun hayang dina hate jeung dipaksa anjeun ku Allah teu dicumponan eta kahayang hate. Jadi ilmu naon urang merangsangna kahayang tapi ku Allah teu acan dipasihan ilmu na urang ngarti karena asma Allah ya Tuhan ya Tuhan. Nandakeun bahwa kesadaran diri yen manusia leungit kabisana leungit daya jeung upayana kabuktina geuningan hayang unggul tapi ku Allah teu dicumponan maka hayang teu jadi bukti. Ngerti dirinya bahwa sifat kohar Allah. Betaklah ya turu ma'aginal qalbi faqdul kaisi kematak jadi madarat keur eta jalma kantong kosong lamun dibarengan jeung hate anu beunghar. Beunghar hate mana ta eta? Ilmu ngarti sehingga urang melaksabrang teu kuat kabeh jadi parae. Kahayang urang mah kaparan melaksabrang teh melaksabe meunang kauntungan dina melaksabe loba buahna tapi ku Allah teu dijadikeun buah kakabeak ku dileut kabeh. Ting tah ka mana tah hate urang? Dipaksa ku Allah aya kata Allah. Dipaksa naon? Dipaksa supaya urang sadar nadangan kaayaan hate anu teu sarua jeung kaayaan hate. Lamun urang meunang ilmu mah ngarti oh ya kuharnya orang dunia. Allah kerja mungkin sifat Tuhan. Tapi ketika ayeuna urang ku Allah dicumponan mereka hayang. Ketika dicumponan kahayang, lalu pusat tadi neanganan ada ku Allah digerakkeunana, ku Allah dihayangkeunana. Dicumponan ke ku Allah eta kahayang, dicumponan ke ku Allah eta nu diteanganana. Maka eta jalma sadar nyaksi kana sifat jamal, sifat karim Allah. Ngan sok aya panyakitna urang mah di mana-mana dicumponan kahayang teh ngan be rasa urang be nu boga tapak damai teh. Makana sekali-kali ku Allah teh tara dicumponan oge naon supaya urang ngarti kana sifat kohar Allah.
wala tayasar sareng deui teu gampang naon matlabun anu diteangan anta anu ari anjeun eta tolibuhu anu neangan ka itu matlab binafsika kalawan nafsu anjeun bian kunta kalawan janta kabuktosan anjeun eta gopilan anu goplak anu poho anu dituro mutami dan barna tatagenan ala kolika kadaya anjeun wa kuwatika sareng kakuatan anjeun tah sabalikna henteu gampang menangkeun anu diteangan ku anjeun bawa urusan dunia atawa urusan akhirat. Namun anjeun neanganana kalawan nafsu anjeun ku nafsu anjeun. Namun sauna kitu lamun urusan dunia lamun diteangan aku nafsu teu aya caritana nafsu anu wareg. Ku beda jeung dicongkolan cita-citana teu aya. Ayeuna urang keur teu boga sepeda acak. Hanya boga sepeda, cukuplah boga sepeda oge. Asa pangbeunghar mah teu terasa. Sepeda acak boga sepeda. Ketika kuali congkonan dikuatkeun dibisakeun eta dameul sepeda. Saminggu 2 minggu rasa kene. Ka sabulanna geus bosan sepeda. Kami tak hayang motor. Geus eueuh gunana rasa teh sepeda teh. Da udahan ayeuna hayang boga motor. Geus boga motor waduh asa pangnyana teh. Dicungkonan tah wallah eta jalma boga motor. Geus boga motor saminggu 2 minggu rasa punya sanya pangbeunghar. Tuh. Sabulan 2 bulan bosan. Ketempo batur, bawa mobil, hayang boga mobil. Itu adalah neangan kehidupan dunia anu dasarna ku nafsu. Tungtungna di mana-mana henteu kacungkonan teh eta bener marul hawa malbuda. Iringna tunggal anu nalaksa teu kawaya. Tungtungna teh nu dibika hayang angan, nu dibika ampun kalipung. Ora iso ngalupro. Mastaka be bagi ngerut. Kulit, bagi pewot. Naon sababna da capek hatena. Mikiran kahayang eta nafsu. Moal aya waregna kahayang nafsu maka teu gampang nyumpulna kahayang nafsu. Biarpun tagokeun anhu capek hatena sabab boga rasa anjeun anu bisa atur kahirupanna tungtungna model kieu we jauh-jauh ada urang melak pare lamun ceuk aturan nafsu mah urang melak pare itu hayang menang untung lamun dengan 100 bata kira-kirana itu sekitar 4 kintal mah kudu ka Allah. Mudah 5 kintal ya kumaha ya cara. Oh bibit Quran, pelan bibit anu. Ya supaya alus hasilna kumaha oh kudu diberak anu. Harga bener diberak panen ternyata pusok. Baru mikirnya teh naon ya salah. Naon jika ada mereka isu percobaan kieu cobaan terus gitu. Mencoba. Non kaya di hati. Selalu penasaran. Non selalu penasaran. Kalau tadi masalahan, kurang tekniknya salah. Tekniknya kieu, teknik begitu. Satu luar biasa tergampang nyumpuran kaya nafsu. Berbeda jeung jalmi anu nyumpuran kaya nudeteangan berdasarkan rasa ku Allah digerakkeunana. Rek untung teknologi ge seuri bae nu aya teh. Ngarti keur untung kana sifat karim Allah, lamun keur rugi ngarti kana sifat qahar Allah. Keur untung Allah keur nemongkeun sifat karimne, sifat jabalne, urang keur
rugi Allah kernemokeun sifat koharne, jangan-jangan Allah kernemokeun sifat jalalna, sifat godobna ka Allah ka urang. Buah-buah ayeuna urang ku Allah diberi rugi teh, kamari urang keur diberi untung, urang teu bisa balik ka Allah, rasa kuring be anu meunang kauntungan jeung ku kuring be yen untung sopeh. Beda halus ngabedana, beda halus teknikna. Makanya ayeuna ku Allah dirugikeun. Nah itu ngerti karena sifat godob Allah, ngerti karena sifat jalal Allah. Tenang. Paman maka saja. Angjala anu nempatkeun itu man hawa ijahu. Karena kabutuhna itu man billahi ka Allah. Wal taja'a sareng ngungsi itu man ilahi ka Allah. Wa tawakkala sareng tawakal itu man bi amrihi dina urusan itu man. Kulihi tegasna sakabeh itu amru alaihi ka Allah. Kafahu maka nyukupkeun Allah ka dusimat kullamunatin kana sakur biayana. Sasa jalma nempatkeun pangabutuhna ku Allah ka Allah di Allah. Tur tanggung si nyalindung ka Allah, lain nyalindung kana akal, lain nyalindung kana pikiran, lain nyalindung kana hati, lain nyalindung kana teknik, tapi nyalindungna ka Allah, tur tatawakal kumandel kana pengaturan Allah, maka kafatu Allah bakal masihan kecukupan kata jauh. Kullahu tatin kena sakur biaya. Nah iya, lamun secara dina ilmu syariat mah wa man yufaqihu fid din yas'al lahu makhraja. Sadal ma'al ngerti dina masalah urusan agama, maka Allah bakal masihan jalan keluar na kata jauh. Nah iya sajal ma'al nyalindung kau dan Allah. Maka prinsipnya dina kieu prinsip jalma baba ulang teu naon urang teu boga sawah oge penting mah urang boga pare. Teu naon teu boga pare ge penting mah boga beas. Teu naon teu boga beas penting mah boga duit dan beli beas. Teu naon teu boga duit oge penting mah urang boga sangu. Teu naon urang teu boga sangu penting kan gitu. Prinsipnya jamaah anu tawakal kuduna kadinya rek naon ayatna sawah lamun teh mah teu masak jadi kecukupan. Rek naon urang loba duit lamun teh mah teu masak jadi kecukupan. Dina segala urusan. Dan pada intinya urang aya keur penunjang kehidupan dunia teh adalah keur nyukukeun kehidupan dunia. Jadi syariatna sapertos kitu. Ari ku Allah geus dicukupkeun. Teh kumaha deui? Makanya keur ahli takib mah nu diteangan lain masalah lubak ribukna harta benda. Tapi yang dibilang adalah lubak ribukna nepi ka Allah. Ari geus nepi ka Allah mah kumaha cek Allah. Kumaha cek Allah. Lamun geus kumaha cek Allah, tong boro-boro itu. Di perang Badar pasukan muslimin 313 bisa nyelehkeun kaum kafir anu jumlahna hampir sampai. Itu psikologis mah teu kaharti. Bari teh kalau 313 teh ngarukur anu naik kuda mah perduaan, nu make baju kere kan ukur ke depan. Semua pedang teh sarua kan ukur ke depan. Terus aja nama lain mah karengkoran. Pusat Allah nu bogana dan Allah anu ngaturna, Allah nu ngadambeuna di bulan kedua Allah. Walaupun nasarakum dibadin wa antum atillah dasarna eta.
Allah wasiat pertulungan ke ahli Badar. Sabenya lah wa antum atillah. Ana jeung ya atillah rasa hina diri. Tinggal pasukan musuh itu loba, sementara yuk pasukan muslim itu penelitian, maka artinya adalah tawakal pasrah dipasrahkan sadaya dan kumaha cek Allah. Ayat tentang pertolongan di Allah. Nah itu. Nah, lamun enak orang kumaha cek urang, secara logika nanti itu matematika lah. Kumaha cek urang, kebanggaan cek urang, maka jauh tidak pertolongan di Allah. Dan antara pertolongan Allah adalah wa antum adillah ketika anjeun aya rasa hina diri di hadapan Allah. Rame hadir teh kunaon? Di mana anjeun geus eueuh daya, kakuatan, upaya geus eueuh naon-naon. Nu aya hanyalah Gusti Allah. Iltaja'a alitu ilaihi Allah. Takafahu dicukupkeun ku Allah. Ulam natin sakur biaya. Jika orang baik, ya orang usahakan itu, usahakan masih kena kia baik. Maka dipasrahkan ke Gusti Allah, Maha Allah. Allah pasang kecukupan. Lalu orang beli mendengar, oh ya kecukupan di Allah. Ke 10 orang bawa kapal terbang itu pentingnya orang kebutuhan waktu orang butuh, ayah kan eta lain. Wa qarraba sareng ngadeketkeun Allah kana ka iman. Kullu ba'idin kana sakur-sakur nu jauh dideketkeun Allah sakur-sakur nu jauh. Wa sarra sareng gampangkeun Allah ka iman kullu asirin kana sakur-sakur nu hese. Nu hese kual digampangkeun. Wa man sareng sajal masakana anu cicing gitu umat ila ilmihi. Kana uningana itu si iman wa aklihi sareng akal cuman wa kamada sareng tetekeun cuman ala qaulihi kana daya itu uman wa quwwatihi sareng kakuatan cuman wa kalaku mangka ngawakilkeun ka cuman sallallahu taala ila nafsihi ka nafsuna cuman wa khadalahu sareng ngahinakeun Allah ka cuman papan jak makan teu hasil lawan matolihu anu diteangan ka cuman walau ketaya sareng gampang naon ma'ali buku kabutuh itu siman tak sasal jalma anu cicing dina ilmuna tatagenan kana ilmuna tatagenan kana akalna tatagenan kana kakuatan kana tenagana tatagenan kana kemampuanana maka Allah bakal ngawakilkeun kana jalma ka nafsuna hirupna kumaha cek nafsuna di mana hirup kumaha cek nafsuna wa qatalahu hina mu Allah dihinakeun ku Allah pulang tanjak matoli buku maka mual hasil anu diteangan ku dari jalma walam saya syar mari buku jeung mual gampang para butuh dari siman lamun jalma tatagenan kana ilmuna tatagenan karena akal, tatagenan karena kemampuan, kekuatan. Wala makana serang dina samang-samangsa aya Allah eta min asyrafil matalibi tetep dina pang mulia anu diteangan wa aqrabuha sareng pang deukeut-deukeutna itu matalib. Bil qawati'i pikeun pirang-pirang jalma anu ngambah wal ma'atibi sareng anu mikabutuh akhoda mangka tumandang saha murid si murid hala sulukihi dina tingkah sulukna itu murid wa nihayatihi sareng panuntungan itu murid fi suluki tariqi dina ngambah jalan khososahu nangtukeun musonif ka itu si murid bil itinai kana kabil itina ikawan nyaan bihi kalawan itu sulukun tarik. Nah, lamun segeus aya nu diteangan adalah deukeutna ka zat Allah. Antara pindah Allah ieu matlabu anta tolibu bi rabbika. Tadi di awal lamun segeus geus aya lawan rupa anu diteangan ku anjeun mau urusan dunia atau urusan akhirat geus ku Allah diteangan ku Allah digerakkeun ku Allah dihayangkeun
anu pang deket-deket. Bahkan deket na Allah kadari anjen gawe deket di batas urat tikoro kana tikoro. Maka teu aya deui jalan iwalti kerja lemah anu boga harapan hoyong apal ka Allah adalah tumandang singkil dina sulukna ngambahna jalan pikeun apal ka Allah lain cenah cepeja tapi apal kalawan nyaksi apal kalawan pamanggih ke atas Allah fi suluki toriki dengan gambar jalan naon suluku tori ari suluku tori teh nyata ku setara tafakur riyadhah lamun cepil nguping eta nguping dipake jalan nepi ka Allah lamun panon ningali eta panon dipake jalan nepi ka Allah lamun sampean nalika eta sampean dipake jalan pikeun nepina hate ka Allah itu suluku tori berarti kalawan nyaan. Jadi intinya tolong ayat nu diteangan ku anjeun kecuali hanya Allah anu diteangan ku anjeun. Sabab di mana-mana anjeun geus kapenat jeung zat Allah naon rupa anu diteangan ku anjeun bawa urusan dunia atau urusan akhirat maka hasilna bakal gampang. Naon sababna sabab Allah anu gaduh. Itu intina kadinya. Allah anu gaduhna, Allah anu ngaturna. Ngan lamun anjeun neangan salian ti Allah, maka anjeun bakal hipuh jeung bakal capek. Min alamatin nadfi fi nihayati ar-ruju'u ila Allah fil bidayati. Allah. Al-fana'u ya Abu At-Tawfiq. Bismillahirrahmanirrahim. Al-fana'u arifana. Eta yulhiru madohirkeun itu fana atau hidat kana tauhid. Waita afnaita maka di mana-mana geus fana anjeun angkat geus anjeun asal abdu ya. Angkat tina diri anjeun. Angkol bika tegasna tina hati anjeun. Al-ghairu kalian di Allah ay maswa kita. Jadi enggak maksud usulnya al makhluk kita kira-kira. Min jismin ya tanah tidak jirim wa disaini kira-kira bisna itu isim. Wahyar itu anca et al-jildu kulit walahmu secara daging wal ulmu secara tulang wa ghairu demikian itu. Wabin sifat ini terkena sifatnya itu jisim awal ilmi seperti ilmu al-jahli wal jahli secara bodoh wari demikian itu ilmu. Mina ja'alul kadzibati tina pirang-pirang pun bohong. Waman serang saja wa fa'ala numida palituman nahwal ikhtiyari karena umpamana ikhtiar wal iktisabi serang gawe kasab wal harakati serang musik wasukuni serang fisik wal qiyami serang adat wal mudi serang liuk waman serang perkara asbahahu anu nyerupaan itu waman serang perkara asbahahu anu nyerupaan itu manon dari kaitu bihaitu arrota kusakira apal anjeun wa takon ta sernekan ke anjeun anakulaha sanyana sakabeh itu anu kabeh minal malkuroti tina pirang-pirang ambutur hatta lahdot tin sehingga ngalirik
minal jasni tina kicut wa khatiron sareng karaten fil qalbi dina hate eta lamun ka teu aya milik saya kaboga laka kanjeun wala syukur serta rasa wala saja tiga serta rasa laka kanjeun fil haqiqati dina hakikatna li anal wujudal jari majazi li anal wujudal majazi karena sedena ayatna majazi waritu majazi eta ada mumahdin teu aya kalawan mas indahum munggu itu ulama ahli hakikat bane mangka dohir jawabu ida jawab berapa ida abnaita tegesna ida abnaita ayat dohara tegesna dohir diurang tangan kalawan dohir anu sampurna bil ilmil ilahi kalawan ilmu sifat kepayanan alfana ujud biru tauhidah arifana eta ngadohirkeun ka tauhid lawan atuh arifana teh rusak ningali ka salian ti Allah termasuk ka diri pribadi karena fana dan arifana teh aya fana fil af'al fil asma fi sifat yang bidat fana fil af'al disebutna tadali af'al fana fi sifat disebutna tadali fi sifat fana fil asma disebutna tadali asma fana fi dat disebutna tadali dat arifana ayatna fana teh di mana-mana eta jalma ngalaksanakeun leumpang hate ka Allah ku secara tafakur jeung riyadhah biasana kagaliban ayana fana seperti mana sapertikeun lamun tafakur aya dua rupa hiji aya bisa tafakur ku secara panca indra kaduana aya tafakur ku secara tadabbur kana makna nu dibaca anu disebutkeun wiridan teh lamun tafakur secara panca indra maka dirinya fungsina adalah panca indra tadi nempo kana rupa namun katingali ku panon panca indra tadi ngarasa kana rasa lamun karasa kuletah panca indra tadi menakan kana suara lamun kapenangan ku cetil nah ayeuna keur fungsina tina eta panca indra tembus kana hate lamun ayeuna masih kena ieu panon ningali kana rupa tong sakar panon unggul ningali kana rupa tapi hate diajar tingalikeun hate kana eta rupa anu ditingali ku panon itu perjalananna lamun ieu panon ningali kana daun misalnya sampul misalnya nah eta hate sok diajar maca anu aya tata kana sampul tek hate nah eta sampul ayeuna gede segede kitu sope da ieu sampul teh asal lama leutik nah tina leutik teh maju ngagedean ari maju teh itu pada belan tak aku ngamajukeun tina leutik kana maju gede teh ieu teh lain bisa sorangan tanggal sampul teh tapi aya ngamajukeun ana sareng ngamajukeun ana la ilaha illallah iya teh adalah pada bulan Allah tuh boga karep Allah pangna dimajukeun tina leutik maju gede teh naon karepna Allah ngamajukeun tina leutik maju gede ieu teh Allah rahasiana karena rek nimbulkeun buah dan jero ieu tanuh buktina disebut teh butian supaya butian ieu teh nah naon pangna Allah ngajadikeun buti buah dina jero tanuh ka eta sampul nah karena Allah karena Allah arek dari sekian jalma anu beukieu kana ieu buah sampul gitu
apa dibaca terus. Nah biasanya gitu itu tafakur karena tungtungnya ya ringkesnya namun sering gitu dari katakan sapo wungkul kabeh dibaca tanggal buah dibaca tuh namun suara namun rasa atau letah dibaca kabeh proses bacana seperti gitu. Nah biasanya lami orang mencerongkan tanggal satu teh pernah teh molot cimolotok tapi begitu burai tempuan teh tungtungna molotot mata simutun mah ningali tapi eta paham teu ningali kata kasampu eta. Nah lami kadang-kadang panon tanpa disadari perlu nah dulunya baik HTT ningali anu caang ningali maju nah kelompok tadi lihat kelompok tadi ningali HT karena eta tangkal sampul gitu. Nah, takkan sampul ayeuna mah ayo kata caang bek maju dina eta tangkal sampul. Terkadang tangkal sampul bae bek. Tuh pinu tadi teh kudu maju kabeh. Itu ngaranna adalah fana bil af'al disebut tajali af'al. Ieu al-fana uyud hiru tauhidah jalma nu geus nepi ka dinya anu ngayakinkeun la ilaha illallah tuh aya yang berbuat eta kecuali Gusti Allah sabya ka pernah ya afal Allah eta tauhid eta teh tauhid bil amal disebutna bangunan teh karang dincak tauhid bil amal eta teh pana bil amal. Nah anu ngaduhan pada melantai ka anu hirup dan kehirup pada melantai. Tak ari hirup teh kapan itu adalah hayat. Ari hayat itu adalah sifat hayat. Ari sifat hayat talajum jeung asma. Mana ya hayu tungtung. Eta orang fokusna lain kana kalimat ya hayu jeung asma hayat lain. Tapi fokusna bahwa zat anu ngabogaan asma ya hayu sareng sifat hayat. Nah, biasanya teres dirinya teh leungit teh ningali kana eta caang afal Allah dari caang kana asma jeung sifat Allah. Eta basirah kadinya teh disebutna eta alam jabarut eta teh. Nuh, disebutna tajali bil asma sareng tajali bil sifat. Nah, itu pana bil asma jeung pana bil sifat. Nah, anu ngabogaan ari yahayu asma teh aya di mana di nazar, ari sifat aya di mana di nazar. Mana dan ngabogaan asma jeung sifat eta. Nah, gitu kan. Leungit menyaksikan asma jeung kana sifatna, bae menyaksikan oh iya geuning zat Allah nu ngabogaan asma jeung sifat. Nah, itu ngaranna tajali bid'ah atanapi al-fana'u bid'ah. Tauhid eta teh disebutna tauhid bid'ah. Tak al-fana'u yuhil tauhid. Ari sama tamat tapi kadinya teh tungsi lilang. Ngan urang hate lebih kadinya teh, sir lebih kadinya teh. Belum tentu eta kata 5 tahun teh. Tak nemu kakarak ngaji sapoe 2 poe besan mau eta mah jauh kene. Ngaosna mah babari nepi kadinya teh. Ngan urang hate lebih kadinya belum tentu teh bisa 7 tahun. Kumaha ilmu wahbiyah di Allah dipasikeun dasa jalma. Fa iza aqnai ta'an ayul abdu anta di mana anjeun geus pana deui abdi. Angkat bisa diri anjeun aya an qalbika al-ghayr. Di mana-mana anjeun geus teu ningali hate ka salian ti Allah termasuk kana diri anjeun. Yakni al-makhlukat teu tingali ieu makhluk teh. Jirimna teu tingali dusna ari jirim mah secara garis ageungna kumpulanna
Ari juz mah kulit, daging, tulang, rambut, itu karena juz. Teka tingali juzna teka tingali, jirim teka tingali. Bahkan sifat nu aya dina eta jirim, ilmuna, bodogna, kakuatanana, kabisana, bisa aya itu. Di mana-mana anjeun geus leungit ningali ka diri anjeun, leungit ningali ka salian ti Allah, geus leungit ningali kana usik, leungit ningali kana cicing, bahkan teka saksi anjeun hirup, anjeun ngarengat, anjeun bisa ngideuk, teu kasaksi anjeun aya bisa ngarengat, teu karasa di anjeun bisa ngarengat, leungit rasa diri aya, leungit tingalian hate kana diri aya, buguri kalian diri, maka bana bakal tetela, bakal dohir Allah. Jadi syaratna jalma usul ka Allah teh cuma hiji, naon tong mawa salian ti Allah dina hatena. Lamun salian ti Allah masih kene aya katingali ku hate, maka eta jalma tandana seacan usul ka Allah. Syaratna sir musyahadah ka Allah adalah usul. Syaratna usul adalah tomawa salian di Allah. Lamun satungtungna hatena aya teu salian di Allah, katingali salian di Allah boh wujud, boh kemampuan, boh diri, boh sifat, maka satungtung eta jalma berarti teu ada usul ka Allah. Lamun teu ada usul ka Allah berarti teu ada nepikeun kana musyahadah ka Allah. Terkecuali di mana-mana jalma parantos nepi kana makom pako di dinya aya nyaksi ka makhluk tapi teu ngaleungitkeun nyaksi ka zat Allah. Disebutna indirajul khalqi fil haqqi wa dirajul haqqi fil khalqi, geus menyatu nyaksi panca indrana ka makhluk jeung sirna nyaksi ka Gusti Allah, tapi tetap ketika nyaksi ka Gusti Allah ieu panca indra ningali ka makhluk leungit. Tong disangka bahwa panon keur ningali makhluk teh sirna musyahadah ka Allah teu aya. Tetap ketika nyaksi ka zat Allah ieu panon melong kosong. Hate kosong kasalian di Allah. Itu leungit kesadaranana ada musafwi. Tuh. Jadi sok sanajan kalau makom bangko oke, tetap nyaksik maka makhluk, tapi begitu nyaksik ke makhluk langsung nyaksik ke Allah. Takut nyaksik ke Allah mah leungit nyaksik ke makhluk teh. Makanya dia tong disangka bahwa nyaksik ke Allah itu hilang. Teu aya lagi. Nyaksik ke Allah mah kalau masih relatif serogen, seperti kilat anu nyamar. Tidak pada sakedap nyaksi ka Allah, nyaksi ka Allah, nyaksi ka Allah, nyaksi ka Allah. Nah gitu. Itu kami jalmi angkos biasa aya dina makom bako. Kedua, aya makom bako teh kieu. Jalma nyaksi ka makhluk tapi teu ngaleungitkeun ingetan tadi keur nyaksi ka Allah. Lain nyaksi aya mah tapi inget karena nyaksi ka Gusti Allah. Aya begitu ya. Makom bako sami eta ge. Lain makom bako teh aya teh anu nyaksi ka makhluk plus ningali ka makhluk teh hatena lain sirna nyaksi ka Allah, nyaksi ka makhluk hatena lain nyaksi ka makhluk da nyaksi ka Allah sirna aya nu kitu makom bako di sami. Jadi tetap ketika nyaksi ka Allah mah sadayana pasti bakal ngaleungitkeun salian di Allah dina hatena bil ilmu ilahi kalawan ilmu ilahi. Wallahu